Tah baraya bisi aya kitu nya di baraya jukut kos nu kieu tah. Lamun di dieu mah ngaranna teh capituheur. Tah jukut capituheur ieu teh sae nya jeung doma. Doma anu kakeunaan ku panyakit, panyakit dehidrasi. Tah biasana nya doma anu kakeunaan ku panyakit dehidrasi eta teh biasana mah anak-anak nya, anakna kitu tah. Tah biasana lamun sim kuring mah nya sareatna teh sok ku jukut ieu, ku jukut capituheur. Tah bisi aya di baraya nya ngan ulah seueur teuing. Tah ieu teh kadar caina teh sae nya. Tah bisi kitu nya di baraya aya anu anak doma anak kakeunaan ku dehidrasi. Tah milarian jukut kos kieu kitu capituheur nya. Salam satu arit.